بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين وبالله فأقول ما كان أجبك لو وبالله سنة إتتت منك الله كل التوفيق والتوفيق إن أول ما سيستنا كويتان بركرة ya tanabahu anu matak jadi eling saha al abdu tanapi anu matak jadi bangkit saha al abdu hiji hamba lil ibadah tipikin ibadah waya tajarradu sarang ngawungkulkan tanapi mokuskan isi abid li suluki torikiha bikin ngambah kana jalan-jalan ibadah eta bi khotratin samawiyatin kalawan kerentek hate anu bangsa langit. Ya Allah itu Gusti Allah wa taufikin sareng taufik sareng kalawan taufik khosin anu tangtu ilahiyin karena pina khusus ilahiyin anu bangsa kapangeranan bahwa sareng ari taufik teta al makna anu dikarepkeun bikaulihi kalawan dawuhan Allah subhanahu wa suci Allah. أَفَمَنْ شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّنْ رَبِّهِ وَنَنَا وَاللَّهَ لَمْ بِمُرَدِهِ أَفَمَنَّهَا رِجَالْمَ شَرَحَ لِتَسْكَ جِمْبَرْكَنْ سَعَى اللَّهُ قُسْتِيَ اللَّهُ صَدْرَهُ كَنَا هَتَنَا يَتَمَنْ لِلْإِسْلَامِ بِكَنَا كَمَا إِسْلَامِ bahwa makari itu manteh ta'ala nurin ayah dina cahaya robihi di pangeran etaman wasaruh sarantos isyarah ilahi kan itu syaroha sahaswai bisyari kanjeng Nabi Muhammad anu ngagaduhan syariat kanjeng Nabi Muhammad anu ngagaduhan syariat salawatullahi arif pirang-pirang rahmat ta'limna Allah wassalamuhu serang keselamatan Allah etalaihi moga tetap kaitu sohibu syar waqala maka ngadawuh itu sohibu syar innan nura saistuna saistuna cahaya eta idada khula dimana-mana asuk itu nur al-qalba kana hati in fasaha mangka jadi jembar itu qalba wan syaruha tegisna narima jembar itu qalba fakila maka diceroskan ya Rasulullah wahai kanjeng Rasulullah hal lidzalika nah itu tetap ikun itu al-qalba in fasaha wan syaruha teh min alamatin ari'ayna tanda-tanda di ciri-ciri na yurop anu di kauninga tetapi dikanyahokeun itu zalik wiha kalawan alama qala maka ngadau kanjing rasul tajapi ngajauh andal gururi dina desa anu nipu tegasna dunya alina batu sareng babalik ila daril huludi ka desa langgeng tegasna akhirat wal istidadu sareng siap-siap kalawan amal soleh mauti pikeun ayeuna maut qabla nuzulil mauti dina samemeh datangna maut wa idahu tiramangka di mana-mana dikarantekeun bikol dimil abdi dina hatena hiji hamba awala kulli syai'in dina kawitana saban-saban perkara dina kawitana saban-saban perkara tegisna dina samemeh tumandang ibadah tegisna dina samemeh tumandang ibadah naon anni saestuna kaula eta ajiduni nemu kaula ka diri kaula muna aman kana anu dipaparinan nikmat kana anu dipaparinan nikmat bidurubin kalawan pirang-pirang warna minani ami dina pirang-pirang nikmat alaya ka kaula kalayati kaya seperti hirup wal kudrati serang kawasa wal akli serang diberi akal wanot kisah yang bisa ngomong wasairil manis syarifati serang sasana pirang-pirang makna bangsa sasana pirang-pirang makna mulia wal ladzati serang pirang-pirang kangenahan mama serta perkara yang syarifu anu katolak
katolak etama ani dikaula min durubil madharib dina pirang-pirang rupa-rupana bahaya wal abadi sareng pirang-pirang panca bahaya. Wa inna li hadzan ni'am sareng saestuna eta tetep pikeun ieu pirang-pirang nikmat mun iman ayadat anu tukang maparinan nikmat. Yutolibuni anu nuntut itu mun im ka kaula bisyukri kalawan nyukurkeun ka itu mun im wa hidmati sareng ngahidmah ka itu mun im. Fa in ghafaltu mangkalamun lali kaula anjalika tina itu syukrihi wa hidmatihi payuzilu mangka bakal ngalengitkeun atanapi nyabut itu mun im aniti kaula nikmatang kana nikmatna itu mun im. Wa yuzikuni sareng lainna bakal nyicipkeun nyicipkeun atanapi nimpakeun mun im ka kaula basahu kana adabna mun im wa nikmatahu sareng siksaan mun im. Akuat bahasa serang nyata-nyata tasutus itu mun im ilaya kakaula rasulan kana jadi utusan rasulan kana kana ayana seorang utusan ayah Muhammad ayadah wanutus ayah nungukuhkan mun im atanapi Allah kaitu rasul bil mu'jizati kalawan pirang-pirang mu'jizat al-khariqati anu nyulayaan nil adati kana pirang-pirang adat al-khorijati anu kaluar an makudil basari tina anu dikawasakeun ku manusia tina anu dikawasakeun ku manusia tina jangkauan manusia. Wah baroni sareng terus ngawartoskeun itu rasul ka kaula bi annali kalawan saestuna eta tetep dan kaulah ti robban kaduh pangeran jalla anu agung nang dikruhu sesebat tanah itu rob kodiran turun anu maha kawasa aliman turan anu maha uninga hayan turan anu maha hirup murid dan turan anu maha ngeresakan mutak kaliman turan anu maha dadawuh ya muru anu miwarang itu rob kana kasayang wayan hak seranya gahrab dina pamunkaran kodiran turan anu maha kawasa ala ayu akibat kana nyiksa itu rob in asaituhu lamun maksiat kaula kaitu rob wa yusibu yang bakal ngeganjar rob in atotuhu lamun taat kaula kaitu rob aliman turanu maha uminga biasori kalawan pirang-pirang rahasia kaula wa ma yahtaliju wa ma sarangkana perkara yahtaliju anu ngerentuk etama biabkari tina pirang-pirang pikiran kaula. Qad wa'ada sareng nyata-nyata tos janji itu rabbahu ada sareng tos ngancam ya rabb wa amaru sareng merintah rabbil tizami qawamin syar'i kalawan ngelaksanakeun pirang-pirang aturan agama Islam atau nepi syariat kalawan ngelaksanakeun pirang-pirang aturan syariat payakum mangka bakal tumiba ikal bihi dina hatena tabid non annahu sayyiduna madhkur atau Nabi kawit ke itu nanau sesu Nabi teta mungkinun mungkin idla istihalata karena anta mustahil eta mawujud idalika bikin itu mutolabah fil akli dina cek akal bi awalil badi hati dina kawitan ayana gitu masalah atau Nabi ambalan Paya hopo mangka ayana sian bakal sian siabit ala nafsihi kadirina siabit inda dalika nalikana itu wuku'ul imkan nalikana itu wuku'ul imkan wayab jangu sarang bakal kaget atala pisian siabit pada mangkari iya ya hopo wayab jangu ata khatirul faja'i khatirul faja' ngarana artosna kerentek kasian atala pi kerentek kaget alladzi yunabbihu anu ngingetkeun itu syahada al-abda ka hiji hamba ayuzimu sareng ayana netepkeun hada ka abda al-hujjata kana hujjah ayatu sareng mugatkeun hada anhu itu abid al-maqdirata kana alasan wa yuzinjuhu sareng ayana ngagerakeun hada ka itu abid ilan nadori pikeun ayana marnung tanapi berpikir wal istidlali sarang ayana yang dalil. Faya taju mangka bakal ayana gerak
sa'labdo si hamba inna dalika nalikana itu khotir fazak wayak laku serang bakar resah si abid wayan duru serang ninggal abid itorikil kolasi dina jalan-jalan ayana salamat wusulil amani serang hasil naka selamatan imma tina perkara wako'anu bakal kejadian itama bikal bihi atana pitumi bakma bikal bihi dina hati muka abid aw sami atau nguping itu si abid biuduni kelawan cepil abid palam yajid mengkata tenemu temanihan temenakan si abid bihi dina itu torikil holas sabilan kana jalan siwan nanori salianti ngarenungkeun tapi mikirkeun biaklihi kalawan akalna abid bidalaili dina pirang-pirang dalil wal istidlali sareng nyen dalil bison atika lawan dadam lanana alasoni anu nuduhkeun kana zat nuduhkan kana zat pengadaman laliah sulah supaya hasil lahu bukan itu abid non ilmu yakini ilmu yakin bima kalawan perkara huan warit umat eta magibun anu samar ya lamu sarang uninga itu abid anna lahu kana say sunai tetap ke itu abid teroban gaduh pangeran kalafahu anu naklib anu merdih itu rob kaitu abid wa maruhu sang merintah rob itu abid wa nahahu serenjeng itu rob itu abid adi mangkariya anna do ayo ayo nak itu anna dor bi akli eta awal akobatin awal jalan rumpil atanapi awal hambatan istakbaratu anu ayana madab itu akobah kaitu ambil pitorikin ibadati tina jalan-jalan ibadah Allah wahyari itu akobah teta akobatul ilmi akobah ilmu rintangan ilmu tahapan ilmu wal marifati serang marifat liyakuna supaya marifat wawkal liyakuna supaya ya itu si abid teh minal amri tina perkara anu dilakonan tegisna urusan ibadah teh eta ala basyiratin kayaan waspada kalawan waspada paya huda mangka tumandang itu si abid ikot ingatina nempuhna itu akobah in gere budin kalawan tanpa pegat-pegat dina dori kalawan sena ngarenungkeun bidalaili dina pirang-pirang ayeuna dalil wawukuli tamuri sareng sampurnana ayeuna angen-angen wa ta'alumi sareng belajar ilmu pasuali sareng ayeuna naroskeun min ulama akhirat tiga pirang-pirang ulama akhirat adillah itariq yan ujan dan pirang-pirang anu nuduhkeunna kana jalan surujil umat yan ujan dan lampu umat lampu-lampu na umat waqadatil aimati sareng tukang nuntun na pirang-pirang imam wal istifadati sareng ayana menta paedah minhum ti ulama pasti da itu ai sareng nyuhunkeun pituduh doa as-solihian bagus sae minhum ti ulama ul akhirah itaufiki pikeun ayana taufik walina bati sarang piken ayana wali anati sarang tinggis napi tulung ila ayak pahadu iken kanak bisa nempu siabin kena itu akobah bitaupik ilahi kalawan taufikna Allah subhanahu wa suci Allah ayah suluh maka hasil bakal hasil lahu piken abid non ilmu yakini ilmu yakin bil kebi kalawan perkara anu samar bahwa ari ilmu yakin teta anna lahu sesuna eta tetep pikeun abdi teh ilahan aya pangeran wahidan anu sahiji la syarika nu taya ngarencang eta mujud lahu kaitu ilah wa ari tu ilah teta alladzi zat holaq wa nutus ngada meladi ka abid wa nama sareng tos maparina nikmat ladi alahi ka abid lebih kuli hadihin ni'ami sareng kalawan sakabehna ya pirang-pirang nikmat
Panau sarang saya sunaladi tetak kalapahut asaina mardi ladi kabit syukrohu kana syukuran kaitu ladi. Wa marahu sarang merenta ladi kabit bihidmati kalan supaya ngahidmah kaitu ladi. Patu hati sarang taat kaladi bidohiri kalan dahirna abid wa batini sarang batin abid. Padaru sarang tos aina nying sieunan atana pinyegah ye ladi kaitu abid. Nying sieunan atana pinyegah itu ladi kaitu abid al-kufro kan aina kupur wa durubal masih sarang pirang-pirang rupa-rupa na pamaksiatan. Wa agama sarang tos netepken atana pingukuhken itu ladi lahu kaitu abid bisawabi kalawan ganjaran al-kholidi anulang gengin atau ulamun taatu. Abid kaitu lati wabili kobi sarang kalawan siksaan akhulidian ulanggeng in asuhu lamun maksiat itu abid kaitu lati watawala sarang ayana malengos itu abid anhut itu lati painda dalika mangkadina nalikana itu usul usul ilmu yakin, hasil ilmu yakin sareng analahu ilahan ya. Hasil ilmu yakin sareng analahu ilahan cek nasarah nama gitu ayo husu ilmu yakin ajeng analahu ilahan ya. Tap asau mangka bakal ayana hudangkeun maka bakal ayana gitu ayana hudang itu bangkit kaitu ayana abid non hadihil ma'rifatu iya ma'rifat uka Allah wa yakinu sarang ayana keyakinan bil gaibi kalon perkara nu samar alat tasmiri kana ayana siap-siap bil hidmati pikeun ngahidmah wal ikbali sarang madab alal ibadati kana ibadah lihada sayyidil munimi pikeun iya gusti anun tukang maparina nikmat alladhi tulabahu anu ayana nyupri itu abid kaitu sayyid pawajadahu mangkatus nemu kata nabi mendakan itu abid kaitu sayyid warofau sarah ayana uninga abid kaitu sayyid badama sabadana perkara jahilah anu ayana bodoh itu si abid kaitu sayyid walakinahu tetapi na itu abid etalayir dituninga abid kaya payak umaha tata cara na ayana ibadah si abid kaitu sayyid wa madha ya jamuhu wa madha jang ayana karana wa ya jamu anu kudu dipigawe wa madha sarang karana wa ya jamu anu natapkeun eta mah kaitu abid anu kudu dipigawe dihidmati dina ngahidmah kaitu sayyid bidohirihi kalan dahir ayana abid wa batini sareng batina abid kabada hauli hadil ma'rifati maka sabadari punna ngahasilkeun ieu ayana ma'rifat wa uh billahi ka Allah subhanahu wa suci Allah wa ta'ala sareng malur Allah jahida tidak menggayana benar-benar sungguh-sungguh si abid hatta ya ta'alama sehingga ayana bakal belajar itu abid makana perkara ya jamuhan wa ayana tetapkan maka itu abid minal faroidi tinasa pirang-pirang keparduan asyariyat ini bangsa syariat tuhiron muhdina dohirna wabiat tinasa angkina batina falam mastak malakan maka samang-samang sanyampurnakan abid al-ilma kana ilmu wal ma'rifat sarang kana ma'rifat bil paroidi kelon pirang-pirang kaparduan in bahasa maka bakal jadi hudang abid liya huda supaya tumandang abid bil ibadati kana ibadah wa istagila sarang bakal nyibukkan abid biha kalon ibadah pana dorok maka ninggal merenung itu si abid paidan malikana na dorok war itu abid teh tasahibu jinayatin anu ngaduhan pirang-pirang kasalahan wa dunubin sareng pirang-pirang dosa hadari ya sahibu jinayah eta halul aksar
Anul asari tingkah kasusuranan jalma minan nasi di manusia payakulu maka ngucap abid kaifa aqilu rekumaha madab kaula alal ibadati kana ibadah wa ana bari ari kaula teta musirun anu ayana netepan anu ngalanggengkeun alal maksiat kana maksiat mutalatiun tur anu ayana lamokot ya kalau maksiat payajibu maka wajib alaya ka kaula awalan dina kawitana naon ana atubakrah tobat kaula ilahi ka Allah tanpa kaitu ayana sayyid ya kiro supaya ngampura Allah lika kaula dunubi kana pirang-pirang dosa kaula ayu kholisoni sareng ayana nyalametkeun tanapi alesetkeun Allah ka kaula min asri hatina ayana belengguna maksiat ayu tahironi sareng ayana nyucikeun Allah ka kaula min akhdari hatina pirang-pirang kotoran maksiat pasluhu mangka antukna patut kaula lil hikmati pikeun ngahitmah bisa til kurbati sareng sareng amparan deket sareng Allah maksudna teh sareng ayeuna pantes ayeuna calik ayeuna dina amparan caket sareng Allah patas takwiluhu mangke ayeuna yang harap yang kaya bakal yang harap kaitu abi dahuna dina nalikana wujubu taubah naon akobatu taubah rintangan tobat atanapi tahapan tobat.